Kitu ge ari hirup di kampung mah nya uyah kieu teh tempo urang mah ngokosan hui euy tuh. Cenah ngadenge mah ceuk kolot baheula ngokosan hui atah teh ame ngeunah hitut cenah guys. Bener kitu guys, ame ngeunah hitut. Tuh. Lain ameh ngeunah hitut anjing sabanarna mah aing teu gablek duit aing ngakanan hui atah aing. Oh. Tuh guys aing mah. Karek balik kana suruh aing mah ti gunung tempo. Bari mah pore hui tuh guys tah huina tah. Oh. Tuh. Jadi balik ti gunung mah hanaang bawana teh hayang beranghakan wae. Tak aing ngokosan hui atuh. Oh, guys. Oke, kalau sok yuk. Waalaikumsalam.